ya Allah ya Rabb, manusia teh ieu teh keur pilu ku nafsu syahwat. Geus kumaha kahayaangna bae manusia nagara teh kieu geuning kaayaanana. Kaula teh diangkat jadi ulama ku Gusti teh ieu teh jang mecahkeun masalah teh kumaha. Nyuhunkeun Gusti abdi teh datangkeun seseorang ka abdi yang bisa musyawarah. Cicing menek ieu torojol teh ieu jelema naik kuda. Ah ieu meureun ieu utusan Allah. Kebenaran matana teh hiji, matana ngan hiji. Masya Allah. Ditanya ke Imam Abu Yazid, bucek Imam Abu Yazid bananta anjeun sa ai kula teh ieu teh dipanggil ku maneh teh ya geraya di gunung ieu teh kadenge suara maneh diutus ku Gusti Allah titah ka dieu ke musyawarahkeun negara. Oh benar kita ngabentakeun mata anu sabelah deui ieu teh mata teh tangan sabelah daleuna tanda di negara teh kuari teh ieu jelema teh matana keur neuleut teh sabelah ai kudu hayang nyaho mah rata bae isarahanana ya Allah ya Rabb. Kita belah kita mukakeun mata nu sabelah ieu Abu Yazid cek eta wali teh ai anjeun teh saheula engke heulanan kula teh diutus. Nah kulantaran sakitu menta geura ge ka Gusti Allah ieu mata teh supaya bentak sebab jelema lamun betah teh sabelah dedeuleunangan sabelah bae lamun neuleuh sebelah mata nu bener ge bakal salah bae. Maka menta geura ge ka Gusti Allah supaya ieu mata teh bisa duanan. Minta munajat Abu Yazid Al-Bustami ka Gusti Allah, ya Allah ya Rabb, bukakeun mata abdi, bukakeun mata hati abdi, bukakeun mata hati umat-umat Gusti, bukakeun mata hati jelema-jelema Gusti. Abdi apal bahwa Gusti teh nyieun sorga, abdi apal Gusti teh nyieun neraka. Geus saya keputusan Gusti nu bakal ka sorga jeung ka neraka teh, tetapi kewajaran abdi sebagai hamba Gusti ngadoa ka Gusti nyuhunkeun supaya jelema teh saralamet we Gusti kabeh. Wali mah doana Gusti eueuh nu ngadoakeun silaka kabeh salamet teureun jeung peuting teh ka sahabat salamet bae. Boro-boro nu bener nu salah ge didoakeun salamet bae. Loba jelema nu salah didoakeun salamet jadi wali. Ku wali mah kos kitu. Mantep jadi wali mah sebenarnya mah lain cara Habib Wartadi lain. Asal ngadeuketan wali engke ge bau wali. Jadi wali mah henteu. Kan bau wali. Bau-bau wali.